Saatnya Cangehgar. Pak, upami abdi ngalakukan sesuatu kejahatan, dihukum teu, Pak? Nya dihukum atuh, Neng. Upami abdi teu ngalakukan sesuatu, dihukum teu, Pak? Nya moal atuh, Neng. Lamun can ngalakukeun sesuatu nya moal dihukum. Oh, nuhun ari kitu mah. Abdi teu acan ngadamel PR. Eh, Pak Ustad, nuju sasi saum kieu bade angkat ka mana, Tad? Eh, Jang, biasa we da ngaranna ge Ustad. Bade itikaf. Naon, Pak Ustad? Itikaf, Jang. Rek ngilu. Hayu. Ah, moal Ustad ah. Engke we bulan Agustus ngiluan domba cup. Daniel, Naon? Naon bedana dompet jeung loket? Ari dompet mah nya paranggi deundeun duit. Ari loket? Ari loket mah paranti nyimpen artos. Terima kasih Pak buat wawancaranya. Iya, iya, iya. Semoga saja selanjutnya kita bisa bertukar informasi kembali, Pak. Iya, sama-sama, Mas, sama-sama. Maaf kalau boleh saya tahu, Pak, Bapak punya email, Pak? Oh, email ya? Betul, Pak. Dulu sih ada, tapi sayangnya sudah saya jual tuh. Ya, mana lamarannya? Ini, Pak. CV-nya? Ini CV-nya, Pak. Oh iya, iya, iya. Sebentar, saya baca dulu ya. Terus, foto kamu mana? Ada? Oh, ada, Pak. Tapi ini foto adik saya, Pak. Gimana kamu teh? Kan yang mau bekerja teh kamu, bukan adik kamu. Gak apa-apa, Pak. Saya kan kembar, Pak. Saatnya Cangehgar. Kang, sudah atuh Kang, biarin aja, ada sudah takdirnya gajah itu mah mati. Jangan ditangisi terus atuh Kang. Iya Pak, padahal gajah itu teh saya sudah urus dari kecil. Tapi kenapa ya sekarang teh dia teh mati ya Pak? Duh. Ya udah atuh, tong ditangisin wae, jangan disesali lah. Saya mah bukan menangisi si gajah itu Bapak. Jadi apa atuh nu ditangisi teh? Iya, saya teh bingung. Kumaha cara ngagali kuburan gajahna badag-badag teuing.